Ari lolo bana pisan ka nabi tengah musuhan ngania yang ajailan te aya pisan ras-rasan perasahabat kungsi ngali ka negeri Habsyi nu tebi didinya anjeuna linggih kira kengeng tilu sasi samuli sahabati Habsyi kacarios kangjeng nabi kenging pohara cocobi kersana nu maha suci wana sareng gerwana pada pupus dua nana harita nabi yuswana kali 50 tahuna geus pupus siti Khadijah nikah ka siti saodah sareng ka siti Aisyah ummil mukminin katelah tidinya kersa pangeran maparinan kamuliaan ka nabi nu akhir zaman kakasih nu sifat rohman nuju tanggal 7 likur bulan Rajab nu kacatur nurut kaul anu masyhur kangjeng nabi teh disaur di papaku malaikat nyandak buruk nu kasebat lempang na teh cara kilat tunggangan nabi angkat di Mekah ka Baitul Maqdis tengang gelami antawis kujal mahan teka tawis kersana Gusti nu wecis di Baitul Maqdis terasna naik na tangga kancana Mi'raj teya kasebatna ka langit nabi sumpingna 7 langit sadayana jeung arasy nu pangluhurna di sumpingan sadayana katut surga narakana kangjeng nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat rohman anjeuna kuduna tepan salat muji ka pangeran kabejalma anu iman sami pada kawajiban salat nu 5 giliran henteu menang dikurangan salat eta minangkana dina agama tihangna jalma nu luput salatna nyata rubuh agamana kacarios dina zaman mi'rajna nabi panutan yuswana teh kaleresan 52 jalan kapir Mekah kacaturkeun bareng nabi nyarioskeun mi'raj lain dimulyakeun anggur pada nyengserikeun pada hasud ngakalakeun tidinya Allah ngersakeun kangjeng nabi dialihkeun ka Madinah disirnakeun bersahabat pirang-pirang nu bumela milu iyang milu ngali sewang-sewang henteu pisan sumureang tambah kamulyaan nabi di Madinah asal
sepi, jadi rame kudu ngaji, muji kanu maha suci. 10 tahun lamina di Madinah jumenengna, agama Islam cahyana, gumebyar ka mana-mana. Negeri Mekah di perangan, akhirnya kaboyong pisan, Nabi tambah kemuliaan, yakin lain jijienan. Ari uswa kangjeng Nabi, 10 tilu pasti, maqamna di jero negeri, Madinah negara suci. Puputrana kangjeng Nabi, aya 4 anu istri, Siti Zainab nu kahiji, Ruqayyah nu hiji deui, Ummi Kulsum katiluna, Siti Fatimah bungsuna, ari putra nu cikalna, Sidna Qasim kakasihna, Sidna Abdullah rayina, Ibrahim nu katiluna, eta nu genep putrana, Siti Khadijah ibuna, Sidna Ibrahim ibuna, Maria jenenganana, istri ti Mesir asalna, teh kitu turunanana. Putra nu pameget kabeh, pupus keur aralit kene, nu istri carogena teh, para sahabat nu soleh. Siti Zainab carogena, Abul As jenenganana, Siti Ruqayyah carogena, Sidna Utsman mimitina. Gesiti Ruqayyah hilang, anjeuna turun karanjang, Ummi Kulsum putri lanjang, ditikah gentos nu hilang. Caroge Siti Fatimah, Sidna Ali nu katelah, Baqaromallahu wajah, anu kamasyhurkeun gagah. Ari putu kangjeng Nabi, 8 pameget istri, Siti Umamah jeung Ali, ti Siti Zainab kawarti. Ari Sidna Abdullah mah, putu ti Siti Ruqayyah, putu ti Siti Fatimah, aya 5 kabeh nama. 3 anu pamegetna, Sidna Hasan kakasihna, Sidna Husain kaduana, Sidna Muhsin katiluna. Ummi Kulsum nu istrina, ka Sidna Umar nikahna, Siti Zainab kaduana, nurut ungeling wartosna. Urang kudu cinta ati, katurunan kangjeng Nabi, poma ula goreng ati, sumawona hiri dengki. Ari mungguh kangjeng Nabi, nyaahna langkung timisti, ka umatna jaler istri, leuwih ti sepuh pribadi.